Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La hadrati nabiyil mustofa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa uladihi wa dzurriyyatihi wa libatihi wa dhahi kullihim. Wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikh masyayikhina khususan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Mimma hasil farji ya. Waliwatu waliwatu sareng ngadubur ngadubur waliwatu sareng ngadubur lain ngabubur kude dubur aya kubul aya dubur kubul kemaluan depan dubur kemaluan belakang wayuhadu jeung dihad saha al-huru jalma nu merdeka al-musonu anu muson tinggali kitabna sok sanaos tos uninga anger tinggali kitabna ulah dina hate ah da geus bisa ieu nanti bisinya termasuk nyepelekeun kana ilmu sing dinas al-musonu anu muson zakaron eta malalaki au unsa atawa awewe birrojmi ku diranjam birrojmi ku diranjam bil hijaroti ku pirang-pirang batu al-mu'tadilati anu mejehna al-mu'tadilati anu mejehna hatta yamuta nepika yen maot
atayamutan nepi ka yen maot ti jalma jalma nya atayamutan nepi ka yen maot si jalma si jalma tamihan jalma anu jina. Bismillahirrahmanirrahim. Waliwatu sareng ngadubur. Wayuhadu sareng lihat saha alhuru jalma anu merdeka. Almusonu anu muson. Zakaron etamah lalaki au unsa atawa awewe. Birojmi ku diranjam bil hijaronti ku pirang-pirang batu almu'tadilati anu mejehna hatta yamuta sahi nepika yen maut jalma anu jina. Bismillahirrahmanirrahim. Waliwatu sareng ngadubur wayuhaddu sareng lihat saha alhurru jalma anu merdeka almuhsonu anu muhson zakaron eta mah lalaki au unsa atawa awewe birrojmi kudiranjam bilhujaroti kupirang-pirang batu almu'tadilati anu mejehna hatta yamuta nepi ka yen maot jalma anu jina. Qra'u jami'an. Bismillahirrahmanirrahim. Waliwatu sareng ngadubur wayuhaddu sareng lihat saha alhurru jalma anu merdeka almuhsonu anu muhson dakaron kata lalaki au unsa atawa awewe birrajmi ku diranjang bil hijarati ku tirang-tirang batu almu'tadilati anu menjirna hatta yamuta nepi kayen maut jalma anu jina. Bismillahirrahmanirrahim. Para santri anu dimuliakeun ku Allah, calon ulamaul amilin. Para pendengar siaran Rasim Muda MHTV, mudah-mudahan kenging ilmu nu manfaat. Pasal baru tentang maksiat parji. Paslun fi ba'dil ma'asil kuruj wa fi haddi zina. Pasal ini menjelaskan tentang sebagian dari maksiat kemaluan dan hukuman had bagi penjina. Penting kita tahu lalu kita pahami supaya kita jauhi. Hal-hal anu deket kana jina, jinahna oge, dan perilaku-perilaku penyimpangan atau perilaku-perilaku yang menyimpang numajurus kana jina harus kita waspadai.
Jadi salianti ngalogan, salianti kita tahu, paham, tapi juga kita harus berhati-hati supaya dijauhi dari maksiat ini. Bab konsekuensi di dunia jeung di akhirat juga sangat besar. Bahaya. Dicarioskeun ku Rasul di antawis pusat atau sumberna maksiat teh seseueurna tina beuteung jeung tina parji. Maka jaga parji teh, kemaluan teh. Nguatkeun iman ku ilmu, kumaksakeun amal hade supaya Allah mere hidayah jeung taufik sehingga kita mempunyai kemampuan untuk menjaga nafsu birahi. Ulah sampai kalah ku nafsu birahi. Supaya jadi jelema anu bermanfaat. Jadi orang yang baik, yang saleh. Maka ini sangat penting kita paham, banyak dimutolaah, banyak direnungkan supaya kita bisa menjauhi hal-hal maksiat parji ini. Kemarin telah dijelaskan oleh guru kita tentang salah satu contoh dari maksiat parji adalah zina. Zina yaitu persetubuhan yang dilakukan oleh orang-orang di luar nikah, baik muhson atau ghair muhson. Persetubuhan dilakukan di luar nikah eta zina, dan zina termasuk dosa besar. Na'udzubillahi min dzalik, mudah-mudahan orang dijauhan tina, dijauhkeun ku Allah tina dosa ieu. Konsekuensi atau akibat orang yang berzina di akhirat, inna zuna ya'tuna yaumal qiyamah tasta'ilu furujahum narun ya'rifuna bainal khalaik binatni furujihim. Jika orang-orang zina datang dina poe kiamah kalawan harurung kemaluanan nanti. Bukan hurung hal-hal yang menarik, bukan, tapi kawirang. Sebab di sana di akhirat geus teu aya istilah penghalang hijab. Besok mah di akhirat kalau hari ini orang yang enggak sholat, orang maksiat, orang yang enggak pernah wudu ganteng we. Cantik. Kalau di akhirat nanti di yaumil hisab, mulai dari yaumil hisab, perilaku yang dilakukan di alam dunia bakal zahir dina beungeut-beungeutna. Kalau di dunia mah bisa memanipulasi, bisa ditutupan, sabab aya satarna Allah, ditutupan dihajaku Allah, sehingga kita bisa saling menghargai jeung babaturan. Atau termasuk saya sendiri, amun teu aya satarna Allah, wah udah. Tapi ditutupan kaeban urang teh ku Allah. Dihajat diberi waktu jang supaya bisa tobat ke Allah Subhanahu wa taala. Supaya lebih introspeksi lalu bisa dilakukan pertobatan ke Allah Subhanahu wa taala. Geus di akhirat eueuh waktu tobat. Dibukakeun segala keburukan yang kita lakukan nanti di hadapan Allah jelas, yang menyaksikan bukan kita sendiri, bukan orang tua saja, bukan orang-orang dikobong saja, tetapi seluruh orang melihat keburukan yang kita lakukan. Kalau dia di dunia henteu tobat tina dosa anu pernah dilakukan, leuhung kebaikan yang dilihatkan oleh Allah. Kan tina teh kagorengan teh selalu ditutup-tutupi. Mung saha anu hayang apaleun kagorengan diri sorangan? Ya. Ulah apaleun. Walaupun sahabat kita nu ieu mah Gusti ulah apaleun. Mungkin hari ini bisa seperti itu, di akhirat enggak ada seperti itu. Semuanya jelas terlihat. Di dunia naon sababna? Sabab di dunia sudah ada mayal fi dumin qolin ila ladaihi raqibun atid. Allah menjelaskan ada dua malaikat raqib atid
yang mencatat setiap detik amal yang kita lakukan. Maka ketika kita melakukan keburukan, tugas orang kumaha? Cepat-cepatlah bertobat, bisi poho tina dosa. Kalau lupa bahkan tidak ditobati, maka isukan ayat pertanggungjawabanana. Allah mantekulem, malaikat tidak pernah tidur. La ta'khuduhu sinatu wala naum. Maka terlalu bodoh bagi orang-orang yang bisa sembunyi di hadapan Allah lenggang kangkung melakukan keburukan karena tidak ada yang tahu. Sesungguhnya Allah dan malaikat Raqib Atid sedang memperhatikan apa yang kita lakukan. Heuheung kahadean kagorengan. Sampai-sampai ada kondisi di mana kulit-kulit jelema teh maruragan. Sabab ditempokeun kagorengan urang dipayuneun Allah jeung payuneun jalma sarerea. Ku isin-isinna kulit nugikeun ka maruragan. Contoh di alam dunia we, maneh di kelas keur jempling, keur husu ngalogat, pret we hitu eta nu beungeut naon? Nu beureum naon? Beungeut eta teh, asak panas eta teh. Apalagi besok. Kecuali bagi orang-orang yang bertaubat, yang melakukan tobat yang minimal 5 langkah untuk taubatan nasuha. Orang yang jinnah yang tidak bertobat kepada Allah, maka yatuna yaumal qiyamah tasta'ilu qurujahum harurung kemaluanana teh. Wah ribuh, campuh, wah ketir bayangku. Dengan pemikiran otak lu, itu para rubuh pikiran. Seperti kalian mendapatkan situasi anu pigempeureun leuwih di batan eta. Nya panas, nya teu make senal, nya teu make baju, nya panon poe tujuh dihijikeun. Bayangkeun so. Kamu hari ini jalan di depan masjid, di belakang masjid ada lapang hitam masjid. Lalu jalan teu make senal panas. Eta mah teu aya satai kukuna panas eta. Mangrebu-rebu tahun, 1000 tahun leumpang, 1000 tahun datar mudu nanyak. Ini harus kita tapakuri supaya jadi pembelajaran buat kita. Harurung parina teh. Tapi huruna kunaon ku panasna sabab ku seuneu neraka. Panasna neraka jeung panasna seuneu di alam dunia moal aya bandinganana. Seuneu di alam dunia mah pami telepat salah satu keterangan seuneu nu dicanak di akhirat neraka teras dikeueum mangrebu-rebu taun dina cai. Panas kacida. Omong engke. Auzubillahi minzalik. Yaripun abainal khalaik binatni purujihim. Katingalieun arapaleun euy itu tukang jinah teh. Yang di alam dunia disumput-sumput itu. Nu di alam dunia eueuh nu apaleun, di akhirat akan terlihat. Oh, itu jinahna teh. Yang pertama dengan indikasi seperti itu harurung kemaluanana, lain hurung-hurung antik anu siga lampu-lampu hias lain. Wah, huruna ge siksaan we ku seuneu neraka ditambah bauna nu kacida. Bauna ya ma ainun ra'at wala udhunun samiat wala khatarat fi qalbin basar. Siksaan jeung kabungah di neraka anu teu pernah kabungah jeung siksaanana teu pernah kaasaan di alam dunia, teu pernah katingali, teu pernah kaambe, teu pernah kadenge pokona. Bade bungahna, bade susahna. Yusabbihuna ala wujuhihim ilan nar fa idza dakhuluha yaksuha malakan duruan min narin. Luy dipakean baju kere, baju beusi, lamun eta baju beusi teh diteuneun dipake bungkus gunung maka jadi lebu eta gunung teh. Dina pada panasna jeung siksaanana. Sumaya qulu Malik ma'asyiral Jabaniyah
Pukuwu uyuna uyunan zunnat bima samiro bima samiri min narin kama nadarat uyunahum ilal haram. Can beres tapi yang kadinya ante siksaan cik malaikat malik teh malaikat jamania sok tah pakuan jalma-jalma nutukan jinah panona sanes ku jarum pentul kade bager lain ku paku biasa tapi paku tina seuneu neraka anu hurung kacida lamun pe mun bisa di gambarkeun urang mah paku nu badag tuluy ku maneh di beuleum ningan nepikeun ka beureum eta nya tojoskeun nepikeun ka panona tembus we kabeh nepikeun ka kamaleuwanana naudzubillahi min dzalik eta kocak daging geus eueuh soraan sigana teh geus teu kuat sigana tapi siksaan paeh dihirupkeun deui paeh dihirupkeun deui nepikeun ka naon nepikeun ka beak we dosana dahere teh kitu we nepikeun ka beak malaikat karunyaeun enggak ada istilah ada perasaan malaikat duh ieu mah karunya euy ieu mah duh geus kokoceak henteu jeder-jeder we mun tukang neutekan letah nu sok muka bohong cabut tak narep deui teh kocak kitu we tuh leuy cape teu aya cape nunutan teu aya nunutan nugikeun ka ayeuna nugikeun ka seep we dosa. Nah ini diulang-ulang supaya perhatian supaya jadi lebih untuk memperbesar keyakinan keimanan kepada Allah supaya menjadi seseorang mukmin yang selalu berhati-hati bersikap terutama dalam maksiat dalam masalah maksiat farji. Kama nadarat uyunahum ilal haram seperti manehanana nempo panona kanu haram. Berarti termasuk zina. Tapi bukan zina farji ya. Maksudnya zina termasuk haram hukumnya zina ketika kita melihat sesuatu yang diharamkan. Melihat sesuatu yang diharamkan naon we eta mah. Dina maksiat panon sudah ya. Maksiat non ditengar teh. Bahasa Indonesia panon teh non. Maksiat mata ketika laki-laki melihat perempuan secara sengaja ditempo, dinikmati. Duh, itu dibayangkan. Mah teu make baju euy. Dibayang-bayang itu bedul mani badag wah dibayang-bayang si Imin we naon hudang kadituna teh jadi terobsesi we kadituna teh naudzubillah teu meunang mener kecuali bonus itu bonus mah nya sok diobrolkeun nih dari awewe murag ti luhur satuna katempo maneh lompat ka dekat tempo wah oh, eusi eucu awas eusi eucu murag ditewa kumana itu kieu ari nonton dipakena teh nu bodas teh mukenana ti kait meureun ka dinya pas ka kelas poho sulung topek teh da diudag-udag ku resan teu make baju ti kait mukenana otomatis ka handap teh ditataranyang kitu teh wah pas keblu astagfirullahalazim geus eta mah bonus sakitu ge da mah poho saumur umur teh teh mau leungit eta teh insyaallah eta teh. So, ketika kalian melihat sesuatu yang diharamkan, menonton sesuatu yang diharamkan sampai hari ini bukan susah untuk menghilangkan hal seperti itu. Setan apaleun mana ya situasi anu bisa ditontonkeun supaya manehna terpengaruh sehingga ekspresina teh kaharepna teh bakal goreng. Arti teu? Ngabayangkeun jeung babaturan ngejeng kabogo, kana motor, R.E. King, paduduaan ngehajakin jokna ditungingkin, kahujanan remna dieneg-eneg atuh balona teh antel kana naon kana tongong, contohna kabayang-bayang gitu, datang setan tah sok atuh naon we make naon we enak me merasakan leungeun kana leungeun tung-tung nanti ngoprek nu sorangan, nah, seperti itu setan itu.
bahaya na setan. Di mana eta? Sebab orang memberikan celah supaya setan gampang mempengaruhi orang. Mantap mulialah kalian anu leutik keneh geus di pesantren. Wah, nempo awewe ge sami usakali ge henteu meureun maneh mah. Nya. Nempo awewe ge ah jarang erek puter. Ngan ulah dihajakeun bonus dililakeun gitu. Istighfarna istighfar wiridan teu meunang eta mah. Nempo awewe ceuk paradang cenah istighfar. Aya awewe keur labuh gitu. Ditempokeun astagfirullahalazim. Liwali walidaya wali ashabil hukum. Tuluy we. Syaratna ulah ngiceup gitu. Tapi anger ulah ngiceup dihaja ulah ngiceup ditempokeun heuh. Erek anu ngora, erek nini-nini. Pokona mah awewe haram we ditempona. Da anger ari geus aya setan mah nini-nini ge digabrug we teh teh. Asli ari setan mah borolah ka jelema. Labuh ka jelema, ka boneka oge ari geus setan ngarasuki kana naon mah. Ngarasuki kana nafsu jeung maehan iman mah tong murah boneka, sabun oge. Bener teh? Siga nu nya mana bener urang euy, bener. Bahaya anger naon sababna eta perilaku yang biasa secara kontinu urang dilakukeun anu padahal eta memberikan ruang ka setan untuk mempengaruhi hal-hal yang lain anu padahal lamun ceuk pikiran normal mah eta teh moal dilakukeun ku urang. Jadi waspada. Sebab setan mah memberikan sesuatu yang rasional dimengerti tapi menjerumuskan gitu. Jadi setan mah memberikan sesuatu yang rasional tapi menjerumuskan. Aya eta nanti dongengna. Ya, seseorang dititipan hiji awewe, wah tukang ibadah keluargana rek indit. Kang, punterna, abdi teh hayong nitip pun anak, abdi bade angkat heula. Asana mah mung ah moal ah, mahanya bisa jadi fitnah. Datang setan. Pikirkeun deui ari menolong sesama orang teh eta teh kudu eta teh bagus eta teh. Sok. Da moal nempo ieu, moal lalaon ieu. Yang penting maneh lamun bagian beli lamun mere sangu tinga mere sanguna hareupeun pantona teu kudu paling nanyakeun neng ieu aya tuangeun balik deui we ka imah berpikir panjang bolak-balik ditampa atuh lumayan satu langkah setan teh geus kitu teh saminggu dia lakukan seperti itu dia mengantarkan makanan lalu disimpan di pintu wanita tersebut wanitanya tidak pernah keluar gitu. Di saminggu kintu datang setan di. Kamu udah melaksanakan yang seperti dijelaskan oleh orang tuanya. Ngobrolnya gitu. Terus cing. Karunya atuh bisi keur naon. Teu apal maneh kondisi eta awewe. Cing atuh tanya-tanya. Nah cager atau henteu. Atau henteu kudu nempo, henteu kudu nempo. Ngan tanya we hungkul. Tas. Di situ teh mulai ditambahan. Neng, damang mensyukurnya. Damang, Neng. Alhamdulillah, ah. Kalau sudah seperti itu kan sora awewe geus dihiasi ku tuluy aya godaan setan, wah terngiang-ngiang gitu kan. Wah, di situ sudah seperti itu kumaha? Cager, nya alhamdulillah. Ulah kitu unggul atuh. Tapi sok bukakeun pantona. Bisi manehanana ameh apal maneh kondisi tubuhna kumaha cager jeung teuna kan titipan teh ari titipan kudu dijaga. Nah sudah seperti itu dibuka mulai kapandang-pandang. Sebenarnya leuk setan ya. Jangan seperti itu saja mungkin dia butuh curhat. Anu tadina mung naon mung dibere kewajiban seperti itu bahkan melihat juga enggak mau tetapi itu setan itu. Tuluy we memberikan gambaran anu mawa kebaikan padahal itu menjerumuskan untuk kita melakukan keburukan. Jadi ada dalam salah satu
dalam salah satu makalah para ulama, ar-ra'su kulli khathiatin aridho ani nafsi. Pangkal pokok dari kesalahan adalah tidak menaruh kecurigaan terhadap hawa nafsu anu geus ditendenan, anu geus dikendarai oleh setan. Jadi lamun maneh cicing di lantai 3, mun awewe di BTN, lamun lalaki di lantai 4 masjid contohna, ngalamun we datang setan, kenaun Ju Halim? Ah, keur cicing we. Emang kunaon we ke cicing sorangan? Urang teh euy keur galau. Galau kunaon? Duh, urang teu ngarti wae ye jurumiah, teu katalar wae hayo we jadi objekan cemoohan babaturan. Ping-ping geus heumeur dicepretan saban poe. Kitunya. Ari bapak maneh jadi naon? Ah, tukang macul. Ah, geus we. Moal harepan jadi ajengan teh geus. Geus balik-balik. Batur mah kaharti jadi ajengan teh atuh. Guru inungna ustazah, bapakna ustazah ngaji ngarti wae. Ari maneh? Bapak lain ajengan. Ngaji teu ngarti wae. Ayeuna adik sabariji 5. Wah, komo parah ieu. Umur sabaraha taun? 20 taun. Aduh, buset geus. Geus balik-balik mah bener. Itu setan gambaranna teh. Yeuh, kuduna teh umur sakieu mah geus kudu ngaulaan kolot, mantuan kolot, kudu kieu mah. Ieu mah tudah naon anlolkeunan maneh jadi ajengan song. Ngaji teu ngarti, ngapalkeun teu bisa. Mana alasan Allah untuk memberikan ilmu yang bermanfaat kepada kamu, jejak setan teh. Wah, itu kan keur mah emosi nanti keur kitu didukung ku mutiara-mutiara ti setan tungtung nanti. Wah, di luar nalar mung kabur, di kabur. Nah, eta teh hati-hati. Padahal moal aya deui nupang bungah-bungahna ayeuna salam dunia ya nya. Kuping enggak? Moal aya nupang bungah-bungahna salam dunia indung bapa seorang orang tua inung bapa maneh, inung bapa salam dunia nupang bunga-bunga na, kecuali inung bapa maneh ayeuna. Wah, bungaheunna teh bagjaeun aba maneh cicing di pasantren pi kudu ngaji. Itu sekilas tentang bahaya bagi orang penjinah. Lalu contoh selanjutnya, maksiat jinah adalah waliwatu jeung ngadubur. Ngadubur itu adalah wahuwa ilajul hasapati au qadriha pi duburi dzakarin au unta. Memasukkan kemaluan laki-laki hasapah atawa ukuranana hasapah kana dubur liang tukang kerod salawe. Bool. Bista apal mah. Naon? Anus, tak anus, punten lain bool, anus. Di situ apal, waktu itu orang Sunda mah, puntennya anus. Disebut kerod salawe, sabab cenah iya oke. Raragetna ya 25 itu teh. Misi ek percobaan di kobong, cing, aduh panasaran iya. Cing nongeng seorang malah, kurang hitung, tidak ada ikanan gitu nya. Tapi lamun muruhan anak, ulah haram hukumna. Jadi ngasupkeun kemaluan lalaki kana liang tuh kang dubur teu meunang, walaupun itu istri sendiri. Kan istri ari awewe mah bebas bade di kumaha wae nya. Bade cara kumaha wae ka awewe anu usah dina pertikahan mah. Sudah suami istri, silahkan suami mempergunakan wanita atau wanita mempergunakan suaminya sesuai keinginan, senyaman mungkin, seenak mungkin, dengan cara apapun, asal ulah salah liang. Eta hungkul, rek suku ditenun di luhur, rek celi ditenun di hanap. Wah, pek we kumaha maneh eta mah. Ngan ulah salah eta. Sok sanajan ka awewe, kan ada suami ada na? Istri tidak boleh, apalagi kalau tidak ada perkaitan suami istri atau wa ilajul hasapati au qariha pituburi dzakarin au unsa. Erek lalaki ka lalaki anger teu meunang eta.
ngadubling eta teh teu meunang. Maneh mah nu kitu mah seuri maneh mah. Lain mikir, Ganeng. Ganeng eh. Urang mah teu dita hayang teu dita diseurikeun mah mah. Jadi hese sih maneh mah. Komo lalaki jeung lalaki teu meunang eta. Mun aya nu kitu api-api we, mun aya nu kitu api-api di contoh di mana sare leungeun maneh di balseman sok. Pek cekol. Tuluy riungkeun ka kaamananeun kitu teh. Bahaya eta teh. Eta teh termasuk perilaku sek yang menyimpang. Tina naon eta teh? Tina pergaulan, tidak bisa menjaga pergaulan. Panyakit bisa diubaran tiasa pisan. Dengan bimbingan yang benar, dengan keilmuan terus-terus disampaikan, dengan nasihat-nasihat disampaikan. Atawa awewe ka awewe anger teu meunang teh. Au qadriha atawa ukuranana contoh. Dia mengasupkan hasapa kana parji, ngasupkeun hasapa kana dubur. Aya nu lengkap, lengkap bubunon ngaranana teh. Bebenong maneh teh naon? Huluna nya, helm teh helm. Aya heleman ieu mah lengkap diasupkeun kana dubur. Eta akur liwat atawa ieu mah pernah kecelakaan helmna kadempet panto contohna. Maneh merengkul lompatan jeung budak jeung adi meureun. Ari adi, ah kadi amang yuk, hayu keur sumanget adi maneh nutupan panto, maneh asup ngan erek asup teh bobogaan mah bobogaan maneh heula kitu. Pas ditutupan jepret. Dipotong we ku dokter teh. Tah batangna hungkul. Batangna hungkul sok sanajan eueuh huluan. Asal saukuran huluna, mun huluna biasana sakieu 2 cm sateuna. Hek diasupkeun batang nahungkul anger eta teh ngaliwat. Meningeuna mah masirina kitu. Anger eta teh liwat. Hadnya hukumannya bagi orang yang penjinah dan yang penjina wa yuhadu al-khuru al-muhsin al-musanu dzakaron au unsa birrajmi bil hijarati al mu'tadilati hatta yamuta. Ah ini atau hukuman bagi orang yang penjina. Ya, hukuman bagi orang yang berzina waliwat. Ya, kupingan ya. Rek lalaki atau awewe anu merdeka anu muhson tapi ieu mah engke anu geur muhson dipengker. Naon muhson? Jinahna jelema lek lalaki atau perempuan yang pernah merasakan wati halal, ya, pernah menikah, pernah mempunyai suami atau istri, baik salah satunya atau kedua-duanya, ya muson. Karena jina itu ada muson, ada gair muson. Ulangi, kalau jina muson, jinahnya seseorang yang sudah pernah melakukan wati halal dengan suaminya atau dengan istrinya. Kalau jinah guer muson, jinahnya seseorang yang belum merasakan wati halal, pamuda keneh, pamudi keneh. Paham? Sok sanajan aki-aki itu can pernah kawin itu tah. Contohna teh. Ah, geus kolot ge bae. Ah, jeung nini-nini contohna teh can pernah kawin nini-nini ge eta mah guer muson we anger. Jadi hand hukuman bagi orang yang hurrin al-musoni, orang-orang yang merdeka dan muson, rek lalaki atau owe birrojmi ku diranjam, dibaledog ku naon bil hijaroti ku pirang-pirang batu al-mu'tadilati anumujehna, ya seukuran kepalan tangan, ya hatta yamuta sehingga nepi kayen maut. Tidak salah carana dikubur setengah badan, tuli diriungkeun, kumpulkeun jalma-jalma sina maledogana eta jalma. Nugikeun ka naon? Nugikeun ka ngantunkeun. Kalau sudah dilakukan proses seperti itu, maka insya Allah di akhirat tidak akan ada pertanggungjawaban tentang jinah yang dia lakukan. Terus hari ini bagaimana? Ayeuna mah da taubat we ka Allah. Taubat we ka Allah Subhanahu wa taala. Bahkan pernah zaman Rasul sumping hiji istri, ya Rasulullah,
Abdi teh jinah. Berhati-hati Rasul ge. Abah teu meureun. Leres Gusti. Mun ceuk Gusti teh ceuk Rasul teh kana ping-ping meureun ah eta maneh mah. Henteu leres karaos mah bigi kalebet. Mun ceuk urang mah nya atuh kitu mah. Sok diranjamkeun ke nungguan geus ngalahirkeun. Karena sudah melahirkan, laporan deui dilakukan proses ranjam. Ya kalau berlaku hukum Islam di negara kan Islam, kalau di negara Islam mah itu dilakukan ya. Tapi kan orang yang penting orang nampi walaupun tidak bisa belum bisa melakukan. Mencan bisa ngalakonan tapi hate mah nampanan rumaos kalelepatan eta kobul sahna iman. Moga irihi hata yang muntah. Sehingga nepikeun ka maot konsekuensina teh. Jadi kesimpulan termasuk maksiat parji adalah memasukkan hasapah atau ukuran hasapah kana dubur liang tukang rek lalaki atawa awewe. Hadisna anu ngajelaskeun tentang hal itu qala ngadawuh Kanjeng Rasul la yanzurullahu ila rajulin atau rajulan awi imro'atan biduburi. Allah moal ngarahmat kalalaki anu ngajima lalaki deui atawa awewe deui dina dubur. Auzubillahi min dzaliknya. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man mata wa huwa ya'malu 'amala qaumi lutin lam yalbas bi qabrihi ila sa'atan wahidatan summa yamasullahu ilahi malakan yusabbihul khattab payah tipuhu payah tofuhu birijlaihi wayatrohu pibila di komilutin wayuktabu ala jabhatihi aisun mirrahmatillah. Sahajalma barang siapa yang mati lalu dia mengamalkan atau melakukan perilaku seperti perilaku kaum Lut, kumaha perilaku kaum Lut teh kitu lalaki resep ka lalaki anu diazab ku Allah nanti. Atap nanti dijadikan panijakanan lah dibalikkan bumi nanti gitu bumi manehan nanti tanuhna ditarik ke lakaluhur tuh digebretkan jadi waktu deui naon waktu deui kabur gitu. Katanya hari ini sudah ada masih ada fosil-fosil tentang orang-orang yang dihukum oleh Allah di kaum Nabi Lut. Jadi ku Allah teh kaum Nabi Lut mah disiksa na teh diazab na teh diangkat bumi na tuluy dibalikeun gitu nepikeun ka maot teh sadayana. Lam yalbas bi qabri ila satan. Sahajalma anu maot tapi tetobat ka Allah tuluy-tuluyan ngalakukeun perbuatan seperti Nabi Lut teh ngadubur teh ya, maka moal cicing dina kuburan kajaba sakeudeung. Lain ngeunah tapi dina kuburan sakeudeung. Naun tindak lanjutnya sumaya ba'athullahu ilaihi malakan maka Allah ngutus hiji malaikat ka eta jalma nu sapertikeun kana manuk pun sakurang tuluy nyamber eta manuk teh ku sukuna dicokot eta jalma teh tuluy dialungkeun eta jalma teh pibila di qaumilutin ka nagara kaum Lut wayuktabu ala jabhatihi aisun mir rahmatillah tuluy ditulis dina tarangna teh aisun mir rahmatillah orang yang sudah putus tina rahmat Allah. Na'udzubillahi min. Nah jang urang hal-hal perilaku pinggir ya perilaku-perilaku anu yang tidak kita sadari nu bisi jadi ruang jang setan melakukan hal itu hentikan jangan dilakukan. Atawa kebiasaan-kebiasaan anu pedah urang teu apal contoh ya sare bareng duaan awal lalaki jeung lalaki ah sasarung ah dibuligir hareudang ulah teh silih pencetan tuluy anu dipencetanna teh aya ngarasa kenyamanan kana naon teh kana sahwat teh ulah dituluykeun mandi. Matak cek urang bahkan kan orang talaki teh antara bujang jeung tukur keur mani ge mun duaan kudu katutupan bujang jeung
mun bareng mandina pake calana luhureun bujang hanapeun luhur. Ulah babaturan urang nempo kana kemaluan urang ditilik-tilik, duh nu maneh badag euy. Mau dioprek-oprek teu meunang. Istri sok make naon? Baseuh-baseuh teh ngaran teh. Han? Basahan tah mani teh lamun duaan atawa lobaan ditowil sok teh mandi ngajajar. Make baseuhan. Basahan, basahan teh kain lain. Kain naon we? Di dieu nebin ka dieu. Anjur si apik. Ieu mah maneh lalaki ditowil ieu keur aya cayan baheula ngajajar bareng. Bari nyanyian ajrug-ajrugan. Nah, eta tidak boleh. Nah, contoh tentang hal itu. Mudah-mudahan ini jadi perhatian buat kita supaya kita bisa menjauhi hal-hal ini ya. Wallahu a'lam.